Gunung Agung ngadeg parkasa, puncakna nembus mega bodas, leuweungna hejo mata kuaas, ciponan ngecelak jadi wulungan. Di gunung urang dihajar hirup, sabar daek jeung silih rojong, ulah nebang tangkal nu doyong, piara alam sangkan subur, gunung jadi saksi zaman, ti baheula nepi ka ayeuna. Tetep puguh ngajaga lemah lestari alam, bagja manusia. Ayo urang miara gunung, sangkan tetep endah tur lestari, pikeun anak incu nu bakal datang. Gunung tetep jadi sumber kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.